Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa ila syai'in wa ila jalil wa ila hadratin nabi al-fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya kana ya Bismillahirrahmanirrahim. Wa qauluhu sareng ari dawuhan musani pal ismu yurabu. Pal ismu yurabu bil khabdi wa tanwini. Al mas'alata neruskeun anjeun kana masalahna. Ismu maka ari kalimah isim yurabu tadi kanyahokeun ismu bil habdi ku hopad tunduk bil habdi ku cr tungtungna wa tanwini sareng tanwin al masalata ngalanjutkeun anjeun karena masalah nuntaskan anjin karena masalah ilam wajib pranyokin ku anjin wasi gotu ilam la tuta illa fima kumil ihtimami lima ba'daha galibna dimana ayak dauhan ilam maka orang kedah persiapan mereka payuna hal-hal an penting tebenten rambu-rambu jalan hati-hati jalan licin di kala hujan hati-hati banyak tikungan maut hilam annal isma sanyana isim isma asma isim ta'ala kisma ini terbagi kana dua bagian kodimun kahiji ayah asma kodim wahudisun kadua ayah asma hadis asma kodim asma hadis ketika asma timbul tinu kodim atau asma maksadna asma kodim kodim ketika asma timbul tin hadis jadi hadis pal kodimu maka ari asma kodim lahu eta tetep kana itu al kodim alamatun ari ngagaduhan pirang-pirang ciri yurupu anu dikanyahukeun itu asma kodim biha kalawan eta alamat pamima mangka eta tina sapalihna perkara yurupu dikanyahukeun bikalan manol ismul kodim sukodim eta leuh ismul muhdis isim muhdis di asma kodim asma muhdis kumaha anu mandang tebenten apal pi'il kodim pi'il hadis pi'il kodim pi'il muhdis pi'il upami dipandang tinu kodim jadi kodim pada melan namun direken etapan melan jadi pada melan Allah kodim pami etapan melan direken jadi pada melan hadis jadi hadis wal muhdis kullu masih wallah arinu anyar teh sakawe perkara salian Allah Ta'ala naon bay masih wallah
ilmu amal manusia makhluk sanes. Tainu kehati-hatian orang sok bisi lebet siwa kana mana bisi asup nusejen mi HP sisir jeng minyak kiubes nama dah mi HP sisir jeng minyak bisi kaangsonan lengan mi HP pikir jeng niat bisi kaangsonan dengan bahwa lama ditulis wadi di surat itu zaman dulu itu zaman payahan ngorak ini ayat mata usup itu ya. Sahad dengan dia masih wallah naon baik masih wallah mung anu sering teka kontrol ke orang siwa teh anu sangat bahaya nyata khodam khodam masiwa khodam petani khodam pedagang khodam pejabat khodam kiai khodam satu jadi pada umumnya jalmi eta jadi murait muntang karena khodam sering tadi sadari mah nyunkan doa ya orang mau nyunkan khodam nyunkan doa insyaallah kuring tarik mukim dina tahun payun mapai kajengan kenging 40 hiji ajengan disuhunkan doa sadayana dijajahan doa ayano akur doa nate ayano te akur jeng kiai sejen teh baca anak-anak orang tersadar pas begitu orang kobil tu nampi doa orang teh tadi hakikatna kobil tu nampi hodam orang teh nah lamun ayeuna dikeresakeun ku urang riadohna rajin tembong hawarikna pan dina eta teh ah teu kanyahoan ge nya sami we hodam na. Jadi naganyel ka urang. Jadi itimad kadinya itu ya, di seluruh komponen di acengan, di pengusaha, di pejabat. Tapi ke tukang bebek oge ka handap. Sadayana tukang ojek online khodam. Jadi itimad kadinya. Tasiwa eta tah. Salian di Gusti Allah Ta'ala ikulu masih wallah mutis ngarana itimad kadinya karena siwa katanya itimad ka makhluk ai makhluk mana banyak orang nanggeken kayu karena tunggul buruk orang nanggeh miluenya jadi nanti katanya nanggeh kadinya karena makhluknya makhluknya kayak rusak yang nanggeh kan rusak katanya. Itimad orangnya kan rusaknya rusak milu rusak orangnya apa ciwit-ciwit yang no otak dah selesai nama angan-angan unggul teh asa ku anu teh daya pisan jadi matak segala rupanya kolang adu Allah Ta'ala wa min ayatihi Alku samawati wal ar ari tiantawis ayat-ayat Allah Alku samawati wal ar nakdir kena Allah kana bumi kana langit ayat tanda dalil ke dia nama jantan ni dalil ayana Allah teh dumi ayat samawati wal ar bika sering didambalkan dalil karena wujudna Allah teh Allahu ladzi khalaqas samawati wal ar wa min ayati khalqus samawati wal ar dicenter kendali karena wujudna Gusti Allah Ta'ala dumaya pada melanana
tak samawat sarang ar. Ai murang kalima ngajentikan dalil teh nalar, nalar dalil akli, dalil nakli. Ai urang mah anu tos ngaji siap pake, urang mah ngaji na, ngaji ayeuna pakean ayeuna urang mah kudu bener-bener jadi dalil. Samawat ar tiantawis samawat ya si langit, tiantawis ardi ya urang sang makhluk nusanesna. Jadi setiap urang ngarasa aya diri langsung ningali anu ngayakeun diri. Red ka makhluk sejen naon bae nabatat jamadat hayawanat langsung ningali kanu ngada malah itu dalil namina. Saya talaran, talaran bahan, bahan dalil. Talaran ai dalil mah isbatu dalil takdir madlul teh. Ngayakeun dalil teh kena tetepkeun ayeuna madlul di dinya, lain ka talaran. Red makhluk, red holik. Ini disebutkan man arupa nafsu arba robahu saja manu ngarasa aya dirina diayakeun ku Allah. Wow, kalau nu ngayakeun anakna. Hay ngarasa aya dirina bari teu inget eta dina wal ku Allah mah nya teu jadi dalil, teu jadi marifat. Allah Ta'ala. Wa tilapi alsinatikum beda-beda lisan marane kabeh. Eta bahasa Indonesia mah kusubur-subur teuing Arab mah tiba-tiba loba Arab nya. Bahasa orang Arab mah kitu we hampir. Sotak setik lah beda-bedana pada Arab pasar Arab betanya. Indonesia masya Allah, urangnya orang Indonesia na, tu apa bahasa Indonesia nya? Kumaha bahasa orang Papua, kumaha bahasa orang Ambon, kumaha bahasa orang urang tu apa? Ikhtilaf bi asinatikum jeung eta, kumaha mimiti na nyarian bahasanya, ngalarti kabe. Ya Allah ting, ya mimiti na abahana sahanya abah-abahna gitu, orang Papua. Ya, gitu weh nya. Ah, ikhtilaf bi asinatikum saring ngerti jadi nate. Sajabina alsina alwan rupa rupa marane kabeh. Anu hideung. Insyaallah. Aya anu bule wae kitu nya. Biru aya. Aya anu sawo buruk kitu nya. Aya warna. Jadi masyaallah nya rupa. Rupa terus bentuk oge. Okay. Eta ku hebat-hebat nang Gusti Allah Ta'ala. Keun aya rupa bentuk awak mah teh nya. Da seueur keur bahan perbentenanana. Eta jempol, jempol kiri, masya Allah. Orang miliaran iwu nu akur. Ku bisa-bisa amat nyinyin beda di dieu tah. Masya Allah, teh. Sarasa aya teu nu akurnya. Teh cariosna, teh kapan nak nu akurnya. Sadunia teh teh. Di zaman baheula ti karuhun Adam teh teh nu akur jempol Adam teh sakita saeutik masyaallah kana tu dina wajah mah atuh dina tubuhna ada seueuran aman eta nu gepeng nu kumaha eta mah kitu nya ieu jempol masyaallah hal anu sakedik ikhtilafi alwanikum wal ayah ari ayat eta alamah adalah ayat teh alamat anu dukeun ala wujudi wahdaniyatihi kana ayana Allah anu nunggal nunggal pidatihi dinadatna usti Allah wa sifati sifatna Allah wa asmahi asmana Allah mun dina nganunggalkeun aya nganunggalkeun di wahidiyat teh nya aya nganunggalkeun ka Allah di ahadiyat. Upami orang nuju ningali nunggalna Allah bari dekat tingali makhluk nganunggalkeun di ahadiyat namanya. Upami nganunggalkeun Gusti Allah Ta'ala bari katingali makhluk hiji Allah di wahidiyat namina. Payaripu payuropu bisipati dikanyahukeun Allah kalawan sifat. Terang ka Gusti Allah Ta'ala afal afal tumbul tina sifat asma sifat namanya ketemu kata Allah Ta'ala Allah tenu hialati huwa Allah teh wa huwa Allah teh hialati teh terus di kerja kalangkung dianap
Jadi Allah Ta'ala ayeuna seperti naon anu ketemu ku urang, wahwa al'an alama alaikan, wahwa hiya wahya huwa. Teh makhluk teh Allah teh ya, Allah teh makhluk teh ya. Kan ketika pandangan lain, ketika dipanggil makhluk ya makhluk. Kalau ditinggali Allah mah nya sadayana Allah adohir teh nu dohir. Teh nu pang dohir-dohirna sadi Allah, af'al Allah, sifat Allah, dat Allah sanes gaib. Nalika Allah dohir. Kumaha ditinggal tina gaib, pang gaib-gaibna ya Allah. Urang di alam mulki dohir, ruh urang di alam malakut batin, ruh di alam malakut dohir, induk ruh rul adom di alam jabarut batin gaib, rul adom di alam jabarut dohir, Allah di alam ijah batin, Allah dohir di alam ijah. Atos tadi wa ana ila rabbikal muntaha, tapang jerona eta yu'minuna bil ghaib. Bari ningali kadinya tah iman kalau anu gaib katingal di anu pang jero-jerona anu jero teu deui ka dituna nutup atos entuk dininya itu mah yu'minu bil gaib tapi hate kosong tina ayana Allah Ta'ala. Jadi hakikatna iman kana eueuhna Allah, jadi nate ujungna teh jadi kurang kakoreksi ku umumnya yu'minu bil gaib teh kasue kanu gaib malaikat kita naon gaib teh. Orang kedah ayah sekedik tampil bedanya. Yu minu bil ghaib teh ayah jelas tapi teka tingali ti dia gaib ti dia ti mulki dohir di alam ijah gitu. Kal kidam seperti sifat kidam wal bako wabillati hiya lahiya wabillati jengkelaknu lahiya ente aditu lati etahu Allah walahia jeung lain itu nanti eta gue rusak nanti Allah. Teu pisah ti Allah tengah teu nyampot atau teu ngahiji jeung Allah. Kal ilmi wal kudrati seperti sifat ilmu sifat kudrat wal irodati sareng sifat irodat wal hayati sareng sifat hayat wasami sareng sifat sama wal basari wal kalam. Sadayana ketika dipakai ke orang, ia orang nginjem. Ia itu sadayana teh. Ilmu, kudrot, nu ngarasa boga ilmu, ngarasa boga kakawasan, boga aktivitas hirup, tias ngagaduhan sama pangdangu, paningal, itu pinjaman. Wujud sadayana, wujud ala sabilita baita. Pinjaman. Ari nginjem, ulah sok. Kalau malinaan, nginjem motor pelang, ke mana bukan ane manuai. Heta nginjem bensin, nginjem alas ke CF gas nak. Jika pemilik resmi, heta. Ya orang jadi pemilik resmi hirupnya, asal boga hirup sorangan, injeman. Ya. Ya. Orang baik, lamun nginjem pulangkan. Kanu gaduhna hayat Allah, kudrat Allah, sama Allah, kalam Allah. Orang masa kadar mahlu duhur, sombokna lah sombok. Walisanuhul ladhi yang tikubihi, tugas ya Allah. Yadahul ladhi yang tisubihi. Allah, Allah, Allah sadayana itu. Orang pinjaman. Emote karena wujudnya, wujud, ayah wujud ala ariyah. Wujudnya, ayah wujud ariyah, wujud pinjaman. Jadi ayana urang mah nginjem tina ayana Allah. Maksudna lamun didinya teu aya Allah nurgirkeun eta makhluk moal aya eta makhluk sebutan aya. Moal aya sebutan aya di eta makhluk lamun teu aya Allah didinya anu ngayakeun eta makhluk. Terus ka ditu mah sadayana nya pika irodat hayat ulah dilating nah nginjem sakedeung datena sakedeung. Asa rasana asa anu urang itu pendengar pangdung. Anu dilating nginjem. Ulah kamalinaan pulangkan setengah menit lah gitu nginjem dua menit sementara buat jadi batu loncatan sampai mereka ketemu deui gitu. Terus deui dina pinjeman ulah sok dipake dina lianti aslina bedog paranti kadek ulah pake ngadekan batu
Cek Allah pekta lengan, pekta kaki, manfaatkan dina kebaikan gitu. Dicarekan ku Allah lah dipakai lain kuduna teh. Jadi teu adil ngaranna. Makekeun paningali anu lencik nu bogana, panguping lencik nu bogana. Kalam nyarios lain ku macet nu bogana. Yang nginjem bedog dipakai ngadekan batu, ngadekan tiang listrik katanya. Ya, lain dia apa apa kan? Cari kan ubogan kan? Sapi kan sapi. Kan. Sapi. Pak Judin nanti kalau Pak Judin. Di Pak Lede tah? Pak itu Pak saya. Pak Lede ya. Iya teh ku terang ngaraos nginjem urang masa nubogana weh nya. Lamun urang nginjem jadi ngabogaan. Rada kasup kurang leres otakna teh. Rada ngeres otak lamun aya nginjem ngabog di boga-boga. Jadi minimalna ngaraos pinjeman. Tas kaditunya tas karos pulangkeun ka nubogana. Balikkeun. Kan gaduhna dalin urang teteh. Wa billati lahiya huwa jang kalawan sifat lahiya henteu atuh lati huwa eta Allah bal hiya bakan itu lati teh gue rusal nanti Allah taala wa ya afaludat pirang-pirang afaludat min kul maujudat saban-saban anu maujudat qala taala wallahu khalaqakum ma tamalun Allah taala ngadawuh ari Allah teh nakdirkeun ka mareka kabeh sareng nakdirkeun kana sakabe pekerjaan mereka be. Naon anu bege kurang damel Allah, urang nage damel urang jeung poin urang teh damel Allah nya aku wae. Asa urang wae nya. Nyesep urang gimana? Ngopi ya urang. Ya urang wae. Anu nyesep urang. Ya termasuk tukang parkir ge urang kene wae. Urang wae. Allah nakdirkeun ka anjeun nakdirkeun kana pagandaan anjeun teu kabagianan urang mah. Naon atuh? Mahalun tuhur wungkul, tempat tembong amal Allah, padamelan Allah taala lebah diri urang. Ieu mindahkeunana hese di wae teh. Hayi macana urang teu rada sering gitu. Ngupingkeun asa enakeun. Oh. Dikuatan ku para ahli sunnah wal jamaah sakeuleuh pangke jamaah sunnahna teh. Laisa ligori pa'lun minal af'al. Sepakat sedayana seluruh anu ngangkan oleh sunnah laisa ligori pa'lun minal af'al. Teh pada melan angin pada melan Gusti Allah taala ke make baju banser wing deui gitu nya. Jadi tenerap hesen rapna kunaon mentak teh teh lemon mentak teh nempel teh lemon lem naon ya lem kamaripatan ya lamun teh ya lem kamaripatan mah lewat teh maca unggul lintas unggul ilmu teh henteu-henteu napal teh kilang bara jadi pribumi heulaanan atuh rada nempel we gitu nah henteu jauh-jauh teuing lamun ayeuna urang ngikut kendaraan anu apal jalan tinggaleun geus seutik nyasar nyasar tempel terus nya ulah jauh-jauh orangnya jauh, mereka halangan ya ku mobil truk, terus kemana mah? Ngebon bako, bon jagong, bon bako kan kadinya, nyungsep ujungnya teh, kemana jalan buntu supaya ente jenah? Ente teh apa neta? Tenuturkan anu paham itu, pas alu ahla dikri. Pasalah dikri akhirnya teh kamad tu menta kamadkur ujungnya teh menta teh kamadkur pasalah dikri tukang ketemu jeung madkur nempel jeung madkur urang mah milu di belakang ahli dikri nah, padahal ahli dikri kan itu kamadkur kan ah kompasnya mah langsung nanyakan teh kamadkur ka Allah di dikiran lalu nanyakan kanu sejen gitunya lalu banyak lahan itu dan nah. Jika WHD, jika kumah luarna balik di kan hodam dewai gitu nanti nanya ke nanti hodam ulam hodam dewai kuala ta'ala wallahu khalaqakum ma tamalun pegang bener itu
rada kuntit ku urang manana rekamana urang jeung paguan urang eta dempal Allah sadayana. Mimitina itikad we keun ning cangkara sagehna, itikad we kedah kieuna pandeuri. Nekad keun we mimitina masakan paguan dempal Allah taala. Urang jeung paguan urang teh dempal Allah taala. Insinyur jeung pekerjaanana dempal Allah taala terus sagala. Jadi perusahaan jeung manajemenna kabeh dempal Allah taala. Wa qala ngada Allah sanallahu alladzi atqana kulla syai'in adamal salugi sallallahu alladzi anu atqana meyakinkan Allah kulla syai'na sabab-sabab perkara wa qala ngada Allah patabarakallah maka muga nabi-nabi keberkahan salugi sallallahu asanallahu likin pang saya-sana anu adamal ayasoniina tegasna anu adamal ila guridalikan pikasana jaraskeun mial ayi tina pirang-pirang ayat al-qoroniyati anu bangsa corona, anu bangsa ngabarengan gitu. Corona teh ngabarengan wae nya. Ngabarengannya di urang ge aya corona korin. Korin. Naon anu pangkorin-korin eta ngarasa boga diri corona nya. Teuing anu nempel wae. Nempel corona. Hayu corona nu eta mah anu pandemi mah kitu nya. Nya ke di aya di Cina ke di mana. Hayu pangke corona ngaruku diri mah nampal wae. Hasba mahuya huwa ngitung-ngitung perkara wari maklumun dikanyahukun maklumun istidladi dikanyahukun amni ngalap dalil nabi dalika akan jaruskan pilkunan akudan pahadil asya magi pirang-pirang perkara minal alamati tina pirang-pirang tanda-tanda alati anu yurup dikanyahukun biakalan lati non ismul kodim asma kodim tina asma hadis lumpat jadi asma kodim tadi nama bisa urang jadi madaik urang. Jadi kudrat Allah kada tema al-qadiru Allah. Jadi al-muridu Allah. Tadi mah bisa daik urang. Jadi al-muridu Allah jadi asma qadim. Jadi tina ningali asma hadis jadi asma qadim. Wala amal ismul muhdis ari isim anu asmanu anyar wa huwa ari itu ismul muhdis eta fi'lul ismil qadim. Pada melan asma qadim. Paminal alamati maka eta tina saparina alamat allati anu yurupu dikanyahukeun. Yaripu yurupu dikanyahukeun Allah bihaku itu mati huwa al alamat teh adumuha panghebat-hebatna itu lati al ismul qadim. Asma qadim allati anu ajadahu ngayakeun Allah kana itu asma. Wa amadahu maparin Allah kana itu asma liqaulihi karena kadohna taala pabi arupuni. Tentu ku sasaha pahbi ku kami wasma kami ku udat kami ku kami arupuni nyaraho itu ibad jelma-jelma ka kami pahbi pahbi ilhamihi jeng kalau diilhamna Allah diabdi kabir Allah pahamul abdi hari pahamna jama anu kalau ta'ala wabi wujudihi serang kalau anu wujudna abdu badaan kana adaman sabada ayat itu sabda ayat adaman te ayat wadamihi jeng adam uwana abdu bada wujudi sabada wujudna abdu wa taguyurihi jeung berubah nafdu min halin ila halin tina hiji tingkah kana tingkah lain. Itu kabeh perubahan ti Allah sadayana. Diayakeun ku Allah, dieuweukeun ku Allah. Diayakeun lewat sifat kudratna Allah. Dieuweukeun lewat sifat kudrat Allah, ditentukeun sagala keputusanana lewat sifat iradat Gusti Allah taala. Sama iradat tahsis ari kudrat kan ijad atau ibrosnya. Ikudrat kola tos ngadau Allah ta'ala kaipa takfuruna billahi kumaha anjen jadi kubur ka Allah wa kungtum amwatan kapan marane teh bareta teh pa maot eueuh maot pahyakum maka ngahirupkeun Allah ka marane kabeh sumayumitukum geus hirup waktuna kola ta'ala maotkeun maot teu bisa nolak. Teu bisa boro-boro nolaknya ngajukeun permohonan geus teu bisa. Gusti abdi meta 2 tahun diwe dia begitu kagok imah can angeus gitu. Teu bisa kitunya. Di markolot tangis di punggut mah bareto eueuh diayakeun ku Allah. Aya aya diurus ku Allah. Maot dimaotkeun ku Allah. Sumayyukum ngan ya tah.
ente maut geus maut cara makhluk sejen jelema mah sumayuh yikum tuluy ngahirupkeun di Allah ka maneh kabeh sumailahi turjaun sumaima tartibnya sasama langsung Allah Taala ente ke anu langsung Allah Taala anu ya ka Allah Taala turjaun dibalikeun ayeuna engke bareto turjaun dibalikeun ku Allah ka Allah rojiunnya asima rojiun anu baralik ka Allah na. Jadi ulah engke bungkul balik ka Allah teh lantaran balik ka Allah engke kana rahmat Allah kumaha balik ayeuna balik ayeuna ka Allah kana rahmat Allah nya ka Allah rahmat Allah balikna lamun balikna di dunya ayeuna lain kana rahmat Allah nya ditunya nya dijebur deh balik balik nama ka Allah ngadina jalalna Allah dina adabna Allah wa matagiru min halin ila halin yang ada perubahan tina hiji tingkah karena tingkah sejen pamin halil kobdi maka tina tingkah kobdu ila halil batsi karena tingkah bastu tadi kobdu di mata rupa diminta itu diminta tinggal kere gitu kuai ngaji tapi kadi kan bae bebas di depannya orang teka pikiran kuai ngaji ke balik deui ka kembang ke kemang ke lah datang ke madei anu jelas samayeuna aja teh leungit teh kobdu teh datang ka pengajian kitu nya lain menghindari wapena kitu we saperti lain lain saja ngahindarkeun kobdu imah lain gitu kan kitu we kayaanana gitu wabil aksi sabalikna di kitu tadina bastu datang ka pengajian jadi kobdu rupak jadina teh eta mati balik datang ka pengajian teh boga hanca eta ngaji ngerakeun pan ari ngaji teh pagawean tinggaleun mangga jadi inget we itu nya batur dahar ge teu dahar ieu paling tilu piring gitu ada kobdu teh lamun keur sakitu teh kobdu teh tilu piring teh encan lamun bastuna mobil lagi sabalik namin halidori ila halin nafi dan ada tingkah madarat karena tingkah mad itu karena hal kahal perubahan jadi taguyur perubahan tina tingkah karena tingkah dia tingkah madarat karena tingkah manfaat nah, orang ge hitungan nana ngan dua weti isuk nbika ini teh madarat manfaat duh kata lamun dihitung dah madarat cek syariat mana madarat cek torikot mana madarat cek hakikat mana ayo madarat cek hakikat mah setiap orang leungit we Allah teh madarat teh ngaranna teh madarat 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 joleh aya dua manfaat manfaatnya kadituna balik deui madarat eta teh lain di jalan wungkul pean lain urusan teh keur salat eta teh keur salat teh madaratna mana nya nu pohonna dan nu direken alus mah al mu'abar fi ibadah mah akola nu direken dina ibadah mah eta we anu hate urang keur balik ka Allah wungkul nu teu balik mah teh hitungan kebaikan draw lamun teu aya sifat madbuma lamun ada sifat madbuma mah jadi siksa salat teh tak inna la kabiratun illa alal khosiin kabir dosa besar salat teh mana muhakikin mangkana ya, jadi cek di tas mah kabir berat cek abidin mah berat salat teh dari nah gitu lamun lamun teu berat mah si sholat tanya ringan ke ka urangna mau ngerasa jadi beban iya mah sholat ku sholat aduh aing mah nikat eueuh pisan anu balikna sholat teh nya mamanya anggar kene we jadi beban ke urang teh ngan kabiroh jadi dosa besar lamun ayeuna jalma anu teu khusyu anu teu maripat ka Gusti Allah Taala antara eta wungkul anu bakal jadi naf'u nama anu balikna ka Allah wungkul wabil aksi yang sabalikna tina manfaat kana madarat wa min halil maksiat pindah tina taguyur tagiru lobah tina maksiat ila halil taat kana tingkah taat kan urangnya kembali kana ketentuan awal hirup eta urang garis gedena aya opat waktu teh waktu taat waktu maksiat waktu nikmat waktu musibah atau waktu baliat ketika dongkap maksiat segera urang harita buru-buru balik ka Gusti Allah Taala ulah nungguan ke burit teh harik tobatna ke isukan ke nah malam Jumat tobatna ya bari ngaji Yasin sekalian gitu ya ulah ditunggu engke saalamun geus dangkal numpuk hese ngagalina hese mindahkeunana
pasti rai sepengki mah tinggal gini angkat piceun mm. Tapi lo mus numpuk dua truk weh seting. Dan sanajan pasir roge ai dua truk punya ribu. Dosa gitu, ulah tumpuk dosa. Begitu orang inget, orang kejebak langsung tobatan, pindah tina tingkah maksiat ila hari taat. Datang taat tinggal nugrah Allah, datang maksiat segera bertobat, datang nikmat orang bersyukur, datang baliat orang bersabar eta. Wabilaksi sebaliknya tina tingkah taat pindah kana tingkah maksiat. Orang mah acle-acelan teh tina maksiat kana maksiat kana maksiat kana maksiat kana taat hiji. Ayat 20 maksiat maksiat muncul di hiji dinya. Jadi tengimbangnya. Teu aya na kitu balan kitu. Teu aya keseimbangan ya teh. Lamun aya nangis darah tinggi mah rada kerasa ngalayang teh asa teh keseimbangan cenah hirup teh. Hari kitu mah urusan maksiat jeung taat teh diitung. Padahal deg-deg teh leupangna teh. Berat sebelah gitu. Berat karena maksiat. Ngan teu dihitung teh teu asa berat. Qala ta'ala falhamaha bujuraha wa taqwaha, maka ilhaman kana ta diri nafsu bujuraha kana lacutna itu diri, wa taqwaha jeung takwana diri ilogene dalik minjamil umur saban-saban urusan adururiyati anu bangsa doruri tina sakawe perkara anu nyata anu teu kudu naon kitu di tangan dalil-dalilna di loba nu nyata urusan kesalahan urusan bener seueur kebenaran jeung kesalahan kanyana kurang teh malah kesalahan teh jarang nu teu hapal urang ngan ieu we ning jeung kahanana nu hese mah kebenarannya geus paham ngan eta ngalakonanna nu hese mah alati anu al makhluk makhluk mutaraddidun bolak-balik bianna dina antaranana itu lati qala ta'ala kullan numidu haulai saban-saban sih maparin kami haulai kata abror wali jeung kata mukorobin min atoi rabbika Allah kamu abro maparin ngarasa ibadah dina dohir Allah maka mukorobin maparin ibadah bari langsung madep ka Gusti Allah Ta'ala ngan darajat unggul anu benten dua-dua nana ti Gusti Allah Ta'ala ngan dia masih batu loncatan anu cicing dina abror ulah waka non kitu ulah waka tutup pintu keheula ulah waka masih banyak perjalanan ke depan lantaran masih kene dipandang ku urang tiluhur timu korobin mah abrod deh masih kene salah lah kok kotor inna satan abrod non saya tuh mukorobin hasan abrod saya tuh mukorobin cek abrod mah sholat beri teling teh ibadah teh kuat beri manggul saja teh bangga teh ku sholatnya balam beri gopla ayo cek mukorobin aduh turaka sih mencek mukorobin mah saya tuh mukorobin malah kadituna jadi ngahereuyan ka Allah jadi istihjab din sujud-sujud kat nongeng-nongeng subhana rabbil subhana ai hati ka mana mah istri jagung teh isi jagung mah api-api jadi kereta tentara-tentara antenya di budak ini api peperangan teh asa dia mendengar asa dia jadi tukang perangnyaan kuat nongeng-nongeng sujud pan urang bari bapa jangan menyerah ke Gusti Allah Ta'ala maha suci dat Allah ari hati ka mana-mana kan ngeureuy kan istijab din ngaranna eta ki ki abro dirinya teh hari-harina cek mukorobin mah tanu kitu teh doraka atana eta teh lamun ayeuna ceradohir anu ngahormat kitu bari heureuyan di hadapan jenderal ngahormat tapi heureuy oh eta mah teu ditalipukan ku jenderal kitu ayeuna Allah Ta'ala diheureuykeun ku urang api-api sujud api-api nanti ruku sungana ka Allah Ta'ala hormat bari babacaan baik-baik ai hatena kemana mana ai kitu teh uningan Allah lamun teu luluh ku Allah Ta'ala ni salatna kitu teh di geprek ku Allah Ta'ala teh qaluhu babu irab ari ieu bab nyeruskeun irab irab teh baris irab teh jadi nan kitu cek dohir cek temah asal bayan we irab teh irup cek lugot, irup cek istilah. Jadi tak ada aida hanap dah. Irup tak gila fil kalimi, liter pil amili. Irup teh berubah tungtung kalimah lantaran beda-beda amil ada yang asup ada kenata kalimah. Labdon amil nama labdi takdiron. Amil labdi atau mana amil maknawi. Berubah na labdi
langsung atau takdir atau kira-kira na. Irob annal irob wa al bayan lugatan. Jadi irob teh bayan pepertelaan karena irob teh. Tapi irob cek lugot. Namun di dia di nabab ilmu bahasa Arab mah jadi berubah irob baris berubah irob na kalimah kumaha amil anu asup. Tapi mungkin orang bisa berubah kena diri orang kumaha khotor anu asup ka orang. Namun khotor ayana khotor si sifat madmumah ya jadi buruk kalakan orang. Khotor sifat mahmuda bagus kalakan orang. Datang khotor setan khotor nafsani nuturkeun setan nuturkeun nafsu orang na. Ya kalakan jadi setan ya orang teh ngan setanna setan bungkelikan bungkelekan. Tak cekolot lamun hayang ningali setan krok halis. Anu ka setan mah. Tuyuhna. Aya halisna naon di bahasa Arab teh? Hajibnya. Hajib. Piceun hijab kemahlukan bakal katingali ku urang kitu nya. Mana setan teh? Urang teh ngaliku lantaran loba hijab teh kanyahoan. Urang jadi setan ge nya. Teu kanyahoan urang da loba halisan. Krok geran. Jadi kaspunya jadi benar-benar kalau teh kita kolot bahulanya apa diinternya sila mana yang nampak setan krok halis nah ini krok halis kayak itu kan ningali malaikat kayak terus nya nama dibuang halis namanya kola ngadokannya Nabi SAW al-bikru tustadanu parawan diminta izin janda ge diminta izin wait nuha izinna parawan mah simatuha repehna teh adalah jawaban iya repeh teh daek maneh henteu kajana ta cicing wae berarti daek daek kan mesti kan ditulus eta pawayuh calik wae berarti tah gitu gitulah dalamun lamun bukan ngamuk, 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 calik wae berarti izin gitu. Malah enggak teh, lain, lain cicing wae, enggak teh pangneangan kan. Antosan bapak cenek kewang pangmilarian kan gitu, anu sesuainya gitu, anu cocok. Kumai seb, seb tuh robu, anam siha, ai seba ngajawab. Mau tidak saya mah ngajawab gitu. Malah ada ujian. Aita bayana tegas nama jelas summa alam anal kalam lafdi al murakkab alladhi ju'ila lahus lisanul fahmi ansanyana kalam lafdi anu disusun alladhi anu ju'ila jadikan lahu karena itu kalam non lisanul fahmi jadi lisan ucapan kalam labdi lisan mudhiron nembongkeun wae daru pi awahiril kali kilmihi tembong dina akhir kalimana eta kalam non hadat tagir ieu perubahan kunaon tembongna perubahan teh teu bener kalam dohir ge kalam batin seperti kalam dohir bisa babil awamil sabab amil ada hilatin asub alaiha kana eta kalam asluhu ari asalna kalam minal qalbi kabeh tina hate asalna parimkinu talapun lisan bi kalimatin aw aqalla aw aksara teu mungkin lisan ngucapkeun hiji kalimah atawa loba atawa saeutik ila waqul hutro dari kala qalbi angin sadaya temen geus digerenteskeun dina hate awalan dina mimitina sumayan tuluy ku lisan tuluy ngucapkeun lisan tapi orang kena tepisan karena khotornya khotor anu qalbi khotor anu lima itu ya selain daripada memang hafal orang kudu bisa karaos nah karaos orang reka mana make khotor naon seakan-akan orang teh punya kendaraan pilihan kendaraan orang lima khotor nafsani khotor setoni khotor ma'akli khotor malaki khotor minidrubi berangkat ke pengajian berangkat sholat ya tima teh baca itu kotor naon teh kotor nafsani itu sekira nafsu makan narik manfaat micin madarat berangkat rek sholat hayang ganyar oh setan ya nafsu nafsu
tang jadi tang wakang lain ka cicing lah talian. Atuh tinggalin mantan berjamaah nya. Udur-uduran wae nya. Maksudna kudu segera nyin keputusan urangna. Nah ieu teh berangkat ka pasar teh setan atau naon ieu teh? Hotor setan atau hotor makena. Urang kudu bener-bener apal. Ari hotor teh minangka Kanjeng Rasul mah buruk. Buruk Kanjeng Rasul, buruk putih. Isra Miraj teh. Urang buruk naonnya? Bisa jadi lamun sakapeung eling belang meureunna. Tapi lamun buruk lamun eling anu teh eling terus mah nya buruk hidung. Ngagebleg buruk hidung eta mah. Buruk hidung. Teh kudu bener-bener teh. Urang sok poho wae deh. Rek berangkat ka mana ka mana teh. Itu urusan leutik urusan gede. Kudu dijadikeun keputusan heula. Itu tumpak naon teh. Nah hotor setoni, hotor namsani, hotor akli, hotor malaki, hotor menderubi. Hotor setoni bahwa setan, di mana ayeuna keur dikuasai ku setan, jadi di presidenan ku setan hati urang. Ya kumaha we rakyat mah presiden. Zaman Pak Karno seperti itu. Zaman Pak Harto gitu tah. Rakyat temilu we rakyat mah. Zaman Pak Gus Dur tah gitu. Zaman Ibu Mega seperti gitu. Milu we ayeuna zaman Pak Jokowi, kieu tah geus teu kumaha we. Keputusan-keputusan atawana non ke anu dijadikeun programna ku Pak Jokowi nang ngikut. Lamun dina hate urang keur di rajaan ku setan, tangan ngikut ka setan, kaki ngikut ka setan, lisan ngikut ka setan, mata ngikut ka resep nanti kong parab setan deh kabeh. Tangan parab setan, kaki parab setan gitu. Jadi mengikuti kumaha arahan presidenna. Lamun ayeuna hatena keur dikuasai ku nafsu, ya ku jadi kumaha nafsu sana. Tangan jadi nafsu, panon jadi nafsu. Ya singkatna nafsu tina sueurna nafsuna. Nafsu teh anu ngitung 7, amarah, lawamah, sawala, asasa, mulimah, jeung seterusna anu ngitung 8, anu ngitung 11. Anu ngitung 11 dimiti amarah, lawamah, sawala, asasa, mulhimah, mutmainnah, rodiyah, mardiyah, dzakiroh, kamilah, mukamil. Lebih ke 11 nafsu teh. Bagi dua we, anu ngajak langsung kana goreng seperti amaroh, lawamah, asasah, sawal atau mutlak ngajak kana goreng. Karitu nu ngajak kana alus. Ngan tinu alus tah loba oknum. Loba oknum api-api alus seperti nafsu mutmainnah. Asli dina nafsu mutmainnah nu balik ka Allah. Dina ayat mah jika nitah balik. Ya ayuhan nafsu mutmainnah irji jika amar. Padahal mah nafsu mutmainnah adalah nafsu anu balik ka Allah Taala. Nafsu mutmainnah teh. Nah, singkatan nafsu mah di mana urang ngalakukeun hiji perkara boga tujuan urang narik manfaat pikeun urang miceun madarat tina urang poho ka Allah nafsu geus. Berangkat ka pasar hayang boga bati poho ka Allah nafsu. Berangkat ka masjid salat gitu urang hayang meunang ganjaran nafsu. Berangkat ngaji urang beurang-beurang nyisikeun waktu hayang pinter nafsu nya. Ya. Nafsu geus anu narik manfaat pikeun urang miceun madatnya dari urang nafsu eka dituna. Datang lamun aina hati urang keur dikuasai ku nafsu ya terus we. Seperti kitu nah jadi narik manfaat miceun madat dari poho ka Allah Taala. Hotor akli, hotor akal tujuanna akhirat tungkul. Lamun hotor malaki atawa malikatan dunia hayang jadi pamimpin, hayang jadi waliullah, hayang jadi kakasih Allah, di akhirat hanya jadi komandan di surga. Eta mah hotorna hotor malaki. Hotor minrobi mah teu boga tujuan naon-naon angin tak rubungkul ka Allah bisa madirinya tah enak eta mah jadi henteu seueur pisan anu kitu rintangan-rintangan atau halangan-halangan anu ngaganggu ruku tak rub ka Allah sujud tak rub ka Allah maca kitab tak rub ka Allah segala bidang dilakukan kurang tak rub ngungkul eta mah teu seueur gangguan eta mah mun bisa didinya mah enakeun. Jadi mun make kendaraan khotor minir robi eta anu disebutkeun buruk putih teh atau hajis ngaranna eta dirinya tah. Tak sasara urang pengalaman wungku nu teh handap khotor nafsa ni khotor akli atau khotor minro khotor setoni eta mah pengalaman-pengalaman. Lamun urang teh apal kana khotor setoni bisi urang nincakan khotor setoni. Mun urang kudu apal teh harap tasarna lalisarin anjeun kunyok kana alus tapi lain keur maksud alus. Ngan lamun urang teu terang kana alu teu kana goreng engke tangawisarin paman la tarif saron tangawisarin di mana urang teu apal kana goreng ya bakal incak urang teu apal khotor setoni engke urang nincak di dinya
lamun teu apal bedana samal tarasi jeung teh ayam teh ya gitu. Musim hujan aya macul deket lemur. Anu nganteran kan gerimis, pas dibuka teh ngarendeng. Nu hiji cengekan sarua. Nu hiji yang hideungna sarua kitu nya. Ya bisa keliru nyocol kan. Nah, lamun kudu tak kudu apal kana kan tapi lain keur nyocol nu teh ayam gitu. Keur supaya bisa ngabedakeun mana. Geus tujuan urang kotor sakabeh perkara nu terjadi kaluar eta timbul tina khotor sanawa qad khutir dalika qalbi anu leutik anu gede urusan besar urusan kecil kabeh digenteskeun tina hate. Nah kembalikan khotorna gunakeun kendaraan khotor min robi nu disebutkeun hajis khotor anu asli eta teu acak cuma naon-naon lamun cara kendaraan mah eta kendaraan buruk. Nah buruk kan nyana buruk putih. Ya tentu buruk putihna bentuk putihna urang anu rada hawuk teh gitu. Lain halem buruk putih cara kanjeng Nabi. Ngan kanjeng Nabi burukna buruk putih, urang oge berusaha buruk putih maksudna gitu tah. Segala bidang mukodiman heula ku kotor min indir rabbi. Sumaya taliku lisan bidalika wal qalbu mumaddun bidalika min hujainil ka'limil qadir. Naon anu aya diucapkan kulisan timutina kolbu kolbu tidituna tina gudang ilmu kodim al kodir al mawjud al mubiduladi indahu khojainu kulise anu marambat ngalir timunguh ladi naun khojainu kulise gudang sama-sama perkara wendahu sandimunguh ladi mafatihul gaib ari anak kunci gaib la ya'lamuha illahuwa lain uninga kana eta khazain ilahu angin Allah taala ngadauh kullan numiddu wa minal kul al mubiddul qalbi alladhi huwa mahalun dari rabbi fa huwa taala mubiddul qalbi bi kalamin talafudin bihi lisanul fami ngentak qala taala kullan numiddu eta dah